Hujan kirino karandapan di Kota Tur Kabupaten Bandung ngablokarkeun cai walungan Citarum limpas. Eta lelimpasan cai walungan Citarum teh ngablokarkeun jalur anu nepungkeun Kota Tur Kabupaten Bandung di lelewak Bale Endah ka Keum Caah. Jalur anu nepungkeun Kota jeung Kabupaten Bandung di lelewak Bale Endah lumpuh balukar ka Keum Caah tina limpasna walungan Citarum. Eta caah anu ngeuleum jalan teh balukar tina limpasna walungan Citarum, satu tas hujan gede anu karandapan di mesa kumna wewengkon di Kota jeung Kabupaten Bandung poe Salasa mangkukna. Eta caah anu ngeuleum jalan ti mimiti 30 tepi ka 80 cm teh karandapan poe Salasa kapeutingnakeun. Balukar eta caah sawatara warga anu sejang ngalakonan kagiatanana kapaksa tarumpak sado pikeun mentasan caah. Salah seorang warga nu tumpak motor Andi nembrakeun dirina sejang ngajug-jug ka Kota Bandung kapaksa mesin motorna mogok lantaran kendaraanna teu mampu mentasan caah. Kang ini Kang akan suka lewat sini atau enggak? Sering lewat sini. Ini Akang rencananya mau kemana nih Kang? Mau ke kantor. Kerja gitu ya. Iya, kerja. Itu di sini sering Kang banjir Kang? Sering di sini udah beberapa kali kalau hujan gede. Ini kenapa motor kan? Ya mogok kena air gitu. Ini enggak ada jalan lain nih untuk lewatin banjir sendiri. Jalan lain alternatif ada, cuma rata-rata kan perlu. Eta caah anu karandapan di lelewak Bale Endah teh remen karandapan nalika usum ngiji. Lian tinggeum jalan anu nepungkeun Kota jeung Kabupaten Bandung, kendaraan anu ngalalar rea anu marogok balukar mesin motor naka keum caah. Kaayaan sarupa kitu teh karasa ngagejed kana kagiatan warga. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.